pasar di balanya warung sekarang rosong, gua nungguan di budak tem ni arah ruwuh di imah teh tempo di gawekeun mah titah nungguan warung aruweuh urang-urang acan saha atuh nu jujur ieu teh nya. Cik Asilae urang telepon lamun aya si Bella kitu nya budak sok jujur eta teh karunya eueuh pagawean di telepon. Assalamualaikum, Laeng. Ya, mana kan ngojek ente? Pangeanggangkeun si Bella, si Bella cerita ka dieu nya. Heeh, si Bella di Bangkok. Heeh. Ka dieu kitu. Ceuk Madam Esi. Heeh. Tanya nya, nuhun. Assalamualaikum. Sok jujur budak teh teh. Panungguan warung lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Madam. Waalaikumsalam. Yeah. Cemela. Aduh, kadia, kadia, yuk. Ya, kadia. Cari, cari. Tadi miwaran itu kan. Ayah sila eng kak Imah. Nya tadi teh cina sahur Madam Esi. Orang tadi ye. Kia, ye Madam teh rek ke pasar balanya, nye. Muat. Teh kayak sekarang rosong warung. Di dia nungguan budak jiji acan be arah ruweuh. Tempo di gawekeun mah. Ya. Bella daek teh di dengar daguan warung. Oh, mohon Madam, siap, siap. Siap ku Bella dijagaan. Ya tapi kan omat nya. Ulah aya nu nganyuk saurang-urang acan. Sasaeuh kitu. Ulah Madam geus lieur nganyuk loba nu malayar eueuh. Kade nu dihareup ku tetangga. Jeung nu digigir. Kusmi lain tah. Si Eta rek lumuk, kakang kade bawa utang. Kade ulah pada ayeuna babaturan deukeut di saeta dipikeuna dianyukeun. Oh nya telah loba utang. Ulah nya. Cirean rek pomo. Ku kabaturan loba utang. Betul juga kami. Ye, Bella meni nganyuk tong dibere, tong dibere nganyuk deui. Catatan ge tu ye, catatan hutang sapanya. Tong dibere deui atuh. Moal moal nya eta kade lamun aya ka dieu ulah dianyukeun. Moal mun aya ka dieu ku kamari diusir Madam lah. Kade nya ulah dibere. Kana sasa ge ulah meuli mah bere. Hah? Kalau tamadeun Madam aya narek mangkat deula ka pasar di balahnya loba. Madam eta kacamatan Musae. Ih, alusnya. Ih. Kumaha di dinya? Hareup. Kade ulah bomo. Madam mangkat deula ka pasar di. Kade nya, Bella sehat atuh Madam? Ah, yo. Kade jagaan nya. Lamun aya sujang balik bisa nyatu ka tangga dapur we. Bejak ke Madam ke pasar. Ya. Tungguan. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mata Madam Gusti ini seksi gitu. Nyain roba duit memenuhi para rantes. Mata Madam karek balik di Dubai. Oh, meni gede. Iraha kami itu pas gitu. Cek si Madam oge. Mun aya nu nganyuk tong di bere reksasa oge. Koma jelema doaan eta tong dibere pisan geus renai. Assalamualaikum. Salam. Dengar kulir kayu. Rek bae rek mah. Coba mana duitna? Ah, kayu. Kalau obat dah. Oh, sok kulir panaon. Jingo, jingo, jingo. Kamu di dewek mah jingo. Ka mana buka warungnya ya? Eueuh, ka balanya. Si Bella mah da lain, hayang mah apa? Eueuh, ka balanya, ieu ka kami ditungguan heula. Ya, repona. Eueuh, buru ka dieukeun, Bella. Geura hirup nu kieu teh sabaraha sabungkusna? 7000, 7000. Tak nu bener. 7000 dibaturkeun teh 7000. Aduh, duitna dikeun. Pulangan, Bro. Gara atuh. Buru pulangan, tuyar ya. Yo, mana gua kesabaran lu kamu? Yo, ayah. Oh. Duh, pada rokok tu 10.000, aing ketipeng si Bella bok. Ya. Aing mah rasa ngedudu di imah. Harus ujung kio, mah poy. Aing nyata dulu unan haun. Yes, oh. Dengan awal, tak ayam susu kanan ada si renten.
Wah. Ini nggak asal liur kami matur lagi. Nenengan pak kuliah nggak kaditu kadiyo. Oh, nungulikan. Rumah zaman nggak kadiyo, teh lah. Bangsak, aiman. Sekiranya, teh. Mi, di dadagoan, sugan ayah. Anu ngajak kuli, kuli-kuli ngaramet, sugan aiman. Eh, dah. Asal nyatu, ayah nama. Ama iya, meni panas kieu bawa rek kalodo deui gede teh. Angin meni gede. Geus bela eta. Siap urang di dieu. Hay keureuh jaga warung aing mah. Ah, mah jaga warung kos bobana. Siap ngelain warung sia oge. Ah, temenang nganyuk, temenang. Asal rek nganyuk sia da naonan di dieu di warung batur. Aing mah dititah ngajagaan warung. Ah, mah gaya nomor caya. Sia. Mangna sia. Jagaan warung. Utang lantung. Aduh, rek sarurek nganyuk barna oge kumaha sia nu ngajagaan mah. Moal aing mah nganyuk katangkurak sia mah. Aing mah dimalihin warung anyuk. Ah, lain warung sia. Anyuk ah, mah matok ka ditu ah. Dasar jelema tukang nganyuk sama Kusmi. Aing nyaho tangis dicap netarang lagi semarek nganyuk. Ngabere nganyuk ku aing mah sia. Semua dahar sugan. Sebel, aing mah katengkurak si Bella najis jenganan. Ku kana aing rek nganyuk teh sombong, rek ngajagaan warungnya. Assalamualaikum. Kadang. Ngomong gegeroan. Aing mah tuh katengkurak si Bella aing ngaliwat ka warung eta yo. Kumaha? Khusus awas cenah. Mau kana rek nganyuk. Kan ngajagaan warung tuh di hareup teh. Aya di dinya. Heeh, kuli meureunan. Wiwan aya nomor cayanya. Di iraha aya urang urang ka bari ka dinya mah cenah. Iya, urang liwat keur beberes we, urang di eta teh musuh sih sawah cenah bisa kanyuk sia ka ditu meureun bari meureun. Syukur atuh aya pagawean mah. Ah, mah geus jas Bella. Geus kitu. Ya, Ren. Naon? Ente ngara kami mah ieu mah geus asal pinebut enggak isuk ka mah urang naon di imah. Sayang niat. Ya dahar, tinggal dahar. Itu kan mah unggul tuh boga biasa, boga nanaon ya tak ada orang mana baju, mana boga biasa. Mana yo ngajakan ngaliwat ke kudu mawa atu boga aturan nani. Ngomongkan nenek kami tak seger tuh boga nanaon. Sugi ya ngadon. Ngadon dahar. Aing ngadon, aing ngadon mah kudu manyut ya marek mental. Ini boga. Ih, ugu nanon sarua teh kusuma urang lapar teh isuk cenah dahar. Beas aya ugu beas. Aya beas mah aya. Sarua aya beas mah. Aya ngaku oh. Babaturanana. Lauk eueuh. Asin eueuh. Uyah ge eueuh. Mane di balangsak di sarua. Aing kunaon kusuma balangsak ya mah kape ge. Ya, teh kusuma ye arek meuli balanja pungkuna eueuh teh boga duit. Mane sagala eueuh maneh ge deui. Ih, sakit tusuk segala boga. Nah, eta si Akang mah pancen ngiriman, can bari. Yah, naon teh? Arek, heeh, arek nganyuk ka dinya pan. Si Esin geus teu mere ka urang teh boga. Bau kitu nya? Heeh, urang geus boga hutang tiger taun ka bari teh ka ayeuna can udah sebulan. Teu tangis atuh ka dinya. Sarua, amin geus kabeh hutang. Sugan teh teu alarm. Sarua ayo urang mah teh ada-ada teh dolot teh bawa si Bella mana ya re iya ih ayo bio ge ayo kare keliwat ge ngos kadi tuh kadi tuh oh ya ayo nama kio ye ayo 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 sina ya ke gerbalanya oh gue kau mau gitu mah ya lo cobaan kadinya ini nyokot ananas ngomong aja kan ngobrol si Bella oh bener kerjain oh bener cuman udah kan aja kepake urang makan enak. Halo? Kamu suka si Kusmi yang itu, Ren-Ren? Eh, nganyuk ya? Kuat ke ditutupan si Bella. Oh, ditutupan. Ayo buka dulu ku ayo guys. Siap kok orek. Pasti si Bella. Di nama-nama teuing. Bella. Ya, Bella. Ya, Bella. Ya. Ya urang mah rek bali Bella. Rek bali aing mah rek anyuk. Lagi jualan mau
nganyuk, ayo merek bau ya badannya. Renen, duit siapa nak? Iya, lo, Mbak. Bela, ayo nih, temen lo bayar sama duit. Tega uang orang sebenang arisan. Alah, sianya hoti mana? Bela, buka, siapa ayo merek moli? Moa, moli jualan. Benget ya maling, benget rek moli, bebengetan nganyuk kungkul. Ya, punya malu batu, jadi pakai ditutupan. Ya, lo, iya, orang merek moli, Bela, tega orang menang arisan. Waduh. Bela, duit, Bela. Nganyuk ini nyawa maranto kalah ke ditu langs tutup ya warung lagi ah aduh sombong mas iya rasakan siapu aing goblok dasar ho aing rek mantok bela panggilan di gawe. Pegawai naon di mana di? Ya, panggilan di gawe. Tadi gerasi cingga. Panggilan di gawe di jelema Bung Har, teh salakina ge belayar. Sudah teu apaleun. Ya, di gawe na teh tinduan beutuh na teh urang karek ning sikus mihungku duaan rek nyilumuan gajina gede. Kitu ieu gajina teh gede. Beutuh na teh pegawe na teh. Wah, ya. Kami daftarkan ku cerai-rena, bener? Ya kurang aja nak ditelepon ke dunungan ke ditu kerek jeng Bela gitu tuluan, he? Tuluan? Ya si ku sini, he? Bener? Kami pokoknya ngayang dulu pokoknya isukan Bela ke ditu ayo kurang aja nak kenyok Masako dua menengnya ayo sudah Masako dua tiba kesarabu Bela, ih ya? Udah kesukur catatan, he? Di si emak, he? Oh, suka mau makan yang bukan dua dua nya, he? Dua, he? Dua, he? Dan sempat kuhan mau kasih pokoknya catatan didinya bangun ya pokoknya itu kan kak Ima apa cerainan pokok gitunya cerainan ntar ngajak gawe anjir mas ya ini aruh bu yuk ah si Kusmi ruakna jeung ceren ren aing mah keun si ku aing berik mah mana dong geus awas jangan ceren berhasil udah sih sebenarnya lo bakal berhasil hebat sih bisa bisa enak acting aing teh kuat yuk kita makan enak hari ini makan bela siap ku aing ditik siap aduh ya buka patok ya pelus ya, nipu kaing. Kusi buka, buka siang. Madok dagangan, aingnya nyaho, tu celong dagangan aing. Allah sasaha. Waduh, ayat tanah juri. Oh, dewaan. Buka, buka, buka dulu. Buka, buka, buka. Aing kan siapa? Aing. Jalan. Cerekan, buka. Garung dong, si jemaat teh. Kita si kusi, aingnya pemawaran teh. Cerekan. Buka keing mah aing ketempuhan ibu ceren tekanan batu rasanya acara mah tekanan aing gak diangkat di mana ke tekanan batu rasanya kok aing mah jaket ya kecil sih Cesi, anu mana oke? Kau ingin berbaik berjaga kecesi? Hehehe. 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 Hehehe.
tinggal surat itu tahu nggak wah gara-gara orang barang sakit temenan itu tak nuan oh hehehe emang gitu kan gitu. Makan buang barang sakit aja makan enak sisi malam diceraikan tegangan lunas awal Mana teh sekongkol bener? Heunteu. Gusti Allah, di palingan naon atuh hayang susu ya? Hayang susu. Maaf meni teh tangga ada buat sakit ge. Ketami ge nya. Hayu urang. Di dieu si Kusmi na. Udah ditu ke jar rumput ka labur. Ayo mana, Bro? Kusmi. Kusmi, assalamualaikum, cereren. Assalamualaikum. Ya sok kasih mata. Oh, ngaharapkan mah pake hati kusnya. Aman ya, mak. Kota kusmi, kumah ngomong, mak. Nyalah menanyakan, bejak hentu, wah. Hentu, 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 gitu. Ya, bejak kusnya, wah. Siwa gedok. Buka, siap, buka, buka. Ajar dong, kuai, mana itu. Ta, siap. Ya, mana, padang. Mana, padang. Mana, padang. Nyengkau-nyengkau, maling ke urat. Maling ke urat, maling ke tadi. Mana bukti, mak. Padang, mana naon. Tuh, sedang kali kering mesek. Nyokot nah, lo mana bukti lah? Kata gangen. Hei, siya bisa. Ya, si Belatek ternyampak jerik. Urang balik teh. Madam. Mane cenah nyokotan dagangan urang. Ih, bisa wae. Bisa wae si Bela sama iya, madam. Nggak bodoh kasih madam. Gus, ya. Kata dagangan urang cari cokotan kemana? Lain, madam. Iya, ayaknya kiu. Urang tadi nempo si Bela kurmawaan dagangan roti. Mau dibawaan kemana? Bohong, nggak tahu. Mane nyokotan tadi, nyokotan. Jadilir mana iya malingan teh? Oh, madam. Aduh, siya. Ini enak jadi yang ke. Madam, percaya kita nungguan warung sakit, oke? Tolong, Bu Kusmi. Pak, deh. Tolong. Mana karena kita nungguan warung sakit, oke? Buka meeting harus dipercaya, mana teh? Kalau malingan dari dagangan urang. Gue sayang urang uruskan di desa. Madam, benar. Tuhan, siap, maling, ayo, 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 ay